sia dong. Ya kunaon dong leuleus gitu dong. Kurang aya pi obroleun. Kunaon sia kunaon di wae. Emang leuleus wae ketemu nanti kawas rabatan cacing taneuh. Nginjem duit aing. Sia geus boga duit di wae. Geus beak. Aduh aing sia mah rabatan golek geuning sia mah dung hirup teh dung. Itu bisa meuli biasa-biasa acan. Aduh aing kieu we nya. Pokoknya lamun misalkan aing geus loba duit mah nya, aing duit geus mun cara eta mah geus teu kahitung lah. Ku aing gua poe diberes saember mah teh duit aduh. Ember saember. Heeh, gua sapoe saember ku aing dibere duit. Aing mah geus moal dihitung bruk-bruk lamun aing geus loba duit mah nya. Tah kitu men dari ngaku babaturan mah. Nya terus babaturan sajati. tah, terus lamun misalkan aing boga mobil oge, mobil misalkan aing teh mobil teh boga 10. Heeh. 5 ewang lah jeung aing lah. 5 Atawa ewang. aing mah da teu perlu lah. Kang manekeun kabeh teh maneh disewa-sewakeun ku maneh dong, terserah. Aing mah supaya senang babaturan. Namun maneh beunghar. Kayak amun aing geus di mana geus gua ku aing dibikeun kabeh ka sia. Aing mah pokona amun segala aing boga ku aing kasihkeun kabeh dong lah. Aing mah karunya nu sia kos kitu wae leuleus wae rabatan ieu cacing. Ya berarti amun maneh boga naon-naon dibikeunan ka aing. Terus maneh kumaha men? Nya gampang aing mah gampang ngalamun deui we. Hah? Aing ngalamun deui gampang. Tunjung aing mah kelo sia.